tegedeneta sepatu anu bahan dasarna mangrupa kulit dina nasnasna teu weleh dipikaresep. Tapi kumaha upama eta sepatu teh bahana mangrupa kulit ceker hayam. Salah seorang nanoman asal kota Bandung ngarobah kulit ceker hayam jadi mangpirang sepatu kulit anu boga ajen luhur. Siga kumaha tu prak-prakan nyen eta sepatu an aheng teh, urang sami-sami Bandungan wae liputana. Upama ditenjo sareretan, eta sepatu kulit anu ngajajar dipajang di eta galeri teh tembong biasa wae. Tapi saha anu nyangka upama eta sakumna sepatu teh dijieun tina bahan baku kulit ceker hayam. Ku salah seorang nonoman asal kota Bandung Nurman Farika, kulit ceker hayam anu dina nas-nasna mangrupa limbah dirobah jadi bahan pikeun nyeun sepatu anu boga ajen luhung. Prak-prakan ngarobah kulit ceker hayam jadi bahan baku utama dina emprona kawilang bangga. Mimitina kulit ceker hayam dikeum make cai campuran mangpirang bahan kimia, tuluy diaduk ti mimiti sapoe tepi ka 10 poe sangkan kualitas hasilna sampurna. Kulit anu geus dikeuman teh tuluy digaringkeun, dipilihan heula sameme asup kana hambalan nyarungsum anu satuluyna dikaput. Satu tas nyusun kulit ceker dicitak luyu kana ukuran jeung wangun sapatu anu dimaksud. Dibantuan ku dua urang pagawena jero saminggu Nurman mampu nyeun sapatu 4 pasang kalawan model anu sarua. Cek Nurman ide nyeun eta sapatu ceker hayam teh nguniang tina nasib kahirupan sasatoan kawas orai jeung buaya. Eta sasatoan teh lila-lila tangtu bakal tumpur upama hantem di ala kulitna. Lain deui jeung kulit ceker hayam anu bisa disebut limbah. Diantik itu ketak kamangpaatkeun eta kulit ceker hayam teh salah kebagian tina kampanye barang teka pake jadi boga ajen jual anu luhur. Kita untuk pasar-pasarnya sendiri itu ini sangat khusus gitu, dan juga penyampaiannya edukasinya juga sangat sulit gitu untuk menyampaikan produk ini ke konsumen. Nurman ngembohan eta produk sepatu ceker hayam milikna anu dibere label Hirka Suste dina emprona boga pasar khusus pikeun kalangan menengah kaluhur. Milik kana edukasi serta sosialisasi produk ka konsumena anu kawilang bangga. Sapasang sepatu ceker hayam dibanderol 500.000 tepi ka 2 juta rupiah. Yuana Kurniawan, Bandung TV.